Bismillahirrahmanirrahim wa qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi pidaro Amin ya Allah ya robbal alamin marajengkeun hanca kitab darbir hanca lokatiluk summa ata Saterasna kang jeng nabi angkat di terus kang jeng nabi tenyumpingan mendakan kang jeng nabi ala kaumin kahiji kaum ala akbalihim anu eta tetep tina kubulna, kubulna eta kaum teh ruko ari tutup-tutup cawet jadi kuburan teh ditutupan muka tutupan teh kuburan hunkul wala adbarihim sarang anu katutupan teh duburna kubul yang dubur katutupan sementara badan nama telanjang nabi mendakan kaum seperti itu yusrahuna kama tusrohul ibil wal gonamu anu tak kaum menu diranjang teatenguku nganggo cawe teate Dina kayan digiring-giring seperti digiring na Ibil sarenggoam seperti digiring na Honta sarenggomba Wayakulna eta kaum tehda rahar Doria karena pepelakan tawa tuttumbuhan. na keumbuhan Tori wangka nama jengeta kaum teh ketinggal ngaranruhak nara kaj jahanamwah taha sarang ngeta kaum teh ngadaharan batunak naraka jahanan kokkola makaumaros Kangjeng nabi Kamalaikat Jibril manha Uula saheta ya jibril hejibril sah cenaeta telamamate nuker digiring sehingga dimbala ke nanaetajal seperti dimbalakenana onta sarang domba dari jengngetan Jalma Tendaharan dan dori jengzakum zakum terus ngadaharan ruhak naraka terus bari ngadaharan batu naraka saha eta teh Kolak makang makanya ngada ngawal ri ya malaikat jibril haula illadzi la yuduna sadaqati ya muhammad eta jalma teh nyata jalma-jalma la yuduna sadaqati anu teu kersa ngaluarkan shodaqoh Atanatkersa ngaluarkan jakat amwalihimtina hartana sang dolamahum anu ngadolim kaeta kaum Allahu Allah sayan karena hiji perkara Allah mate ngaras ngadolim kata kaum teh tapi ngadolim teh Ita kaum nassarangan jalma Nasorangan sabab tekersa te nunaiken zakat Hai Jadi jadijal digiring-giring tadi kita jalma anu tekersa ngeluarkan zakat cumma so, atas seterus tanyumpingan Kaangg jeng nabi Allah kaum minkah hiji kaum baiinahim u dianaran atau diayunan takkom telahlahmun ayah daging Nadihun anu nadihun pikudurin daging nu aus asak pikudurin ayatina Kawali kontinastro Tilahwalamun akhoro sedangkan ayah oge ce daging anu lain nabun anu atah hobi suntur bau aja alum makakalakah nggak jadikan eteta kaum teh yakulu na nga dahareta kaum teh Minai ilkhosi tidak daging atas turbau air daging atas di dahar hari daging alus tur asak diantep way dodiha na diantep cenah kuetajallma teh daging alust daging nu astur halalktor alus teh kok makan kangj nabi ke ka malaikat Jibril Mahazaya Jibril it gambaran naon ko di waku malaikat Jibrilza lalaki Min umattika di umat Anjen cena Nabi Muhammad takundahhul martu Anjen na boga awewk al halalun halal atau batu Tur'anu anu aralus Wayati, tapi Eta etalala kita ngalah ngadatangan imroatan hobi satan kalakah ngadatangan awenu alus nu haram kalakah ngadatangan awenu haram kermanihanana payabitu indaha malahan ma ranjene teh teh kalakah Sare bareng eta aw hatayass badugika subuh tugi ka isuk-isuk Walmar atujeng sau umpa mana awew tak mau anup dietemin in di jauhjiha bu salalaki Halalan anu dihalalkan ku agama tobi ban tur nu alus patak tiro julan habisn eh malah ngadatangan lalaki anu diharamkan Patte itu mau malahan nepikan kajjinah eta awewk tejeng lalaki, datasbaha nepiken Ka subuh jadijallma nu ngadaran ngada daging anu kotor anu atah kotor teh seperti jalma anu pezina teh ga pamajikan mu alus dihalalkanku agama tapi malah ada tanganjal AwW atau lalaki anu diharamkan debiken Kak Mareh nette Zarinah Suma Sumaata Allahkhos batin alatoriiki terus Nabi Yogi mendakan Allahkho batin karena ka anu berduli alattoriiki di jalan laya murubihak tentupatipat tinggal liwat kayak tak kait tenaun saubun baju nah hiji jamawala Seun atau hiji perkara wanita di Jalma Ilahkhorok taha angin bakal ngarah hutan etak tatangkalan teh kaita jalma nu ngaliwat jadi nabi mendakan cenah aya kai anu malang anu berduri di jalan setiap jalma nu ngaliwat ka bajuna dirina bakal hutan, bakal luka faqala ma hadza jibril naos deui naros de, nabi muhammad ka malaikat jibril naon ieu maksadna kok o awal malaikab Jibril hazaluquamin min omatik perrumpamaan pirang-pirang jalma pirang-pirang golongan min umattika di umat anjing itu umat Anjing yauna cara ricing atau umat anjin, anjin. alattoriiki di jalan atau di sisi jalan oyak totur terus nanyin karuksakan ngaganggu tak kaum kajjalmanung ngaliwati ingeta kaum tereken kebenarran kasayyantah itujal teh nusok ngarin tangan ngahalangi begadang caricing di sisi jalan sahinggat ccing nanti ngahalangan kajjalmajalrek ke middamel kepasian Wa ta'ala maka malaikat jibil ngawas ayat Alquran kita wala udhu bikul roti itu Aduna wattauduna ansabillah seperti Nafirn Allah walaatta udhu kadek pomaulah caricing aranjen kabeh bikulisi roti di saaban-saban jalan tua aduna menu gawei anjjingsinan ka tur watta suduna turh ngahalangan cenak aranjen tua kayaktaju areka Ba Kajman kaliwat ya Ansabillah nanegakan agama Allah di halangan dirintangi ta kita bakal seperti itu waro asrang meninggal nabi rojulankahhi lalaki yaba anunahrin dihiji walungan mindamin anu eta walungan teh ngalir darah, usina teh darah, cai darah. Yul kamu lu di barjing di balik do kan eta jalma teh cen ku batu. Siga ngojay eta jalma teh di kolam darah terus di balik do ku batu. Faqala makanya ras e malaikat eh, Nabi Muhammad ke malaikat Jibril. mahadaya Jibril, ieu gambaran naon deui malaikat Jibril? Qala diwalal ku malaikat jibil hadza mislu akhir riba yajal nusak du tuang Ketuangan riba Suma'ata terus datang de jeng nabi ala rojulin kahiji lalaki koda jamaah jamaa anu ngumpulkeun lalaki jalma hizmatan khatabin kana sabangkotan suluh kayu

Mahazaya Jibril Naon ia maksudna wahai malaikat Jibril Kola diwalarku walarku malaikat Jibril Hadar rajulu min umatika ia teh ciri Jalma di umat anjen Takunu indahu amanah Nges diberi kepercayaan Dibere amanah Dibere jabatan Anasiti manusia Layak diru ala azatiha Tapi eta jalma teh Tu puas puasmampuuhanmampuuhan etajalmatih karena ngajalankan amanah wayzi aya taham mala Alaiha tapi etajallma teh malah diambahan hay yang ditambahan Dei ce tangg tehtina eta amanah ngespu Guma diberi amanah teh mampu tapi masihkannya raku sayang jabatan anu lain jadi saya kira-kira jabatan etarang boga jabatanai jabatan urang jabatan, mampu kungelaksanakan eta amanah eta jabatan tapi orangrang teh lah sok hayang nambahan Dei sebabbera kemana Wa ta'ala kaum mintuk Rihu jengkangjeng nabi supingan hiji kaum. atuh ah, Ridho anu di diguntingan alsana tuhhum naon e, letah neta kaum wasyafa huku eh wasyafahuhum sareng letahna lisan je letah diguntingan Bimak Bima korido bima ku pirang-pirang gunting min hadidin anueta gunting Tdi Jtina besi ulama kuriidatan samang sak ngagunting y kan letah nettes si Jelma ngaguntingan soangan teh adat balik the letah sang di potong lidah na ngocek balik de lidah terus weh gitu kam kanat layak turuan home barijeng terununeta kayakan teh aguntingan gitu teheta jalma karena ali sana karena lidahna Hai turun urun sampai kiamat itu kalau foko maka ngawa makanan ras kangjeng nabi manhaula iya Jibril naon maksad naun, naun gambaran anakkolaula itu teh jalmaan eta tehkhotoba il fit nantijal nusok lebarken nah fitnah Hai huttoba uomatiktika termasuk teges nama pinnaasapalna huttoba il fit teh nyata Jeman nusok sokanseatan Batur anaseatan umat Anjen yakulu nama layap alun ukur bisa ngomong tapi te dipigawe ilmu aju ke Batur nitah dan ampah Ikir ahli-ahli Hai nasehatmarrok ser ngaliwat Kangjeng Nabibi kaum minkahji kaump dieta kaum Farun pirang-pirang kukuk Min Hasintina Tambaga <tuh> yamuuna anu nyakarnya kareta kaum pihak kueta yang kukutina te tembaga judhaffu karena wajahanaud dada kenyakar-nyakar kukunbaga kuku Jibril naonmaksud na malaikat Ibril kalau diwalaku malaika tibril Haula Illazina yaal lu Man nyata Jamin sok ngadaharan dagingjalmak kanibal maksud namanya maksud dohir nama wayak maksud nama itu teh sok resep ngajatuhkan nama baik seseorang fa rodihim dinahina supaya jatuh nama baik nate kalau banyak Lamun rek pemilihan para kepala daerah kepala desa Wah siih jatuhkun nazubillah minddaliknya mudah-mudahan orang maulah watta Allah hujrin sare Kangjeng nabi mendaahkan hujri sogirin hijjil yang anuletik ya ruju anuka luar Minhutina itu hujrin teh naon saurun sapi banteng Adi menu gede Ti yangtik teh kalau banteng gede Fajala sur yuridu ayar jamin hai tapi tak banteng tinggal sekaluar waktu yang asup deh. Fala ya unya tu malbi saat tu dah liang lalu tik ting tadi nata terjalan ngesayang keluar nges keluar kelakah yang asup deh. jeng nata terliang na gede sementara banteng na gede liang lalu tik banteng na gede gitu. Jadi asup asup tapi kuku yang asup Fakola mahadaya Jibril teras nabi naros naun i maksud naun iya gambaran anak. Kola ngawalar malaikat Jibril hadar rojulumin umatika etateh jalma di golongan umat anjen yetakallamu mobil kalimati lamun nyari tak tepat megete bil kalimatil adimati karena cariosan anu anu nyilakkaakan Batur cumma yang dumo terus nalangsa yen fitnah kalimat anu nyilakakan Baturtet terus na langsa Alaiha kueta ucapanaya tapi cumammpu eta jamaah Ayu roda Ayu roda teh e, ngabalik Dei narik de ucapan na. hak karena tak ngoongngannya wabbanwabbainahuashiu dadain annyaminiha Allahu alambi murodi mudah-mudahan manfaat ke okay, dijeng Kende karena bagian muka opat barokaallahuli wakum